ngalak jamu nuwaakum ngulur-ngulur ngaralana assalamu alaikum dulur-dulur sadayana bieu teh siga randa di perod margi nuntun duda ieu teh kisinga panda kisirod ngaji pantun Sunda kantong nyelap ni haribar karek meser jang permen entong hilap di subscriber like share jeung karomen hey jeung karomen hoya assalamu kawa'akum ngahormat aku nawarofatuh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ngalalalap salam iya tahun sisi gunung sisi sawah ngalana di darun murutan bari di irisan ngajar wabsalam di kak laun mani embung mani wegah jigana rada nundutan hi narundutan hoya ayam oge darundutan pergi kencan wadudu aya oge nunarundutan jigana encan warudu hei encan warudu laras dia can warudu atos alhamdulillah nah ini kayak kene anu masih kene nundutan prayoginya wudu teh prayogi pisan ka urang sanes sakadar ngalas ke hikmah tina syarat urang sanes salat atanapi urang tiasa nyanak Al-Qur'an ka macana tapi paling henteu aya urang tiasa jangan berantas jangan nyaga tina corona usul tadi di pangasan disebutkeun cenah etos usul corona ya bagi sakit itu wayana urang kedah daimul wudu ya tak kedah kadinya bagi gua aya wudu insyaallah ya nu namina corona minimal biasa ke atas sih mana ibu-ibu araya ya alhamdulillah bos yen ku corona bu hah nah hamba isin sagala aneh osok arane aya nama ari ibu-ibu teh ari ku si corona sok sieun ari ku si corona demen padahal meninggalkan bahaya nama bahaya keneh si corona ya si corona mah lamun nyocok paling-paling ya paling-paling atil coba lamun si kalau rasa kali macok kira-kira kumaha minimal 7 bulan kali cuma sareng baru jangan obatan make lamun si corona cukup gue cari make sanitizer enak barangnya dikit itu langsung parahi coba lamun ayeuna geus si corona dicari saudang lain pae anu ngaplege jadi celeungeut kadang-kadang ngacung lah gitu mata ya
intoksir ku corona teh ya kalau kumage tapi waspada mah kedah ya ulah hati-hati kedah ikuti protokol ya anu tos ditertutun ke pemerintah ngantor sampai urang kapanikan sampai itu sok ieu wahir mah gering kali ku corona tapi mikiran sieun ku corona tapi sekalinya ngamun jelas sok karunya we si corona dari eta korban sotik-sotik tak kuding corona tak itu biasa ayo baku corona ya tanong sampai kadinya ya maka mudah-mudahan insya Allah upami urangnya ku ayana wudhu teh eta teh meminimalisir ya maka upayakeun lain supados urang teh nuntutang we tapi paling teu ya mudah-mudahan corona tiasa kacegah mata kurang kedah di daimul wudhu lah kadinya nularti diguntingan nu atos kakara disuwitan teu saeutik nu chattingan aduh sanaos acara dikawitan dikawitan heuya kun abdi tetun meuni beuki tukang teh ngalalebu ngalatoge pas balik kakarek capek nini aki akang eteh bapak ibu loba oge pas calik ngarore kafe ngarore kafe aduh aya keneh nya tah kadinya aduh punten ya sadayana jangan naon si kuring dan kenalan tos ngahoya-hoya tos ngawew-wew menjeunna we pas si kuring sopik ngunjuk salam nu ngawaler katingalna masih keneh melempem kurang semangat kurang jiwa awas padahal ngajawab salam teh hukumna wajib sanos eta teh wajib kifayah nu cekap ku salah seorang atau perwakilan yang paling henteu pan urang teh itu syiar Islam dalam rangka zikri milad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi. Jadi tinggalikeun syiarna kompakeun ya urang rek syiar Islam kumaha baca salam wae seorang penceramah di warana masih keneh melempem mata urang kedah agak kompak ya insyaallah siap kompak Allahu Akbar alhamdulillah lu si kuring memang ya rada lesu itu ya tapi kira-kira neng gelis bu eme kaset air tertiris ya udah lawe ya kira-kira mengenang naon lamun tertiris tuh cenah berarti minum susu bari nyokok numunu anu aya bu lo ya naon deui coba nuhun tertiris kira-kira ngopi bari nyong pipi dekatinya wae lupa teh sok naon deui kira-kira talan urang tertiris si dulu cenah tuh nyata bari nyok anu berbulu tah dinya nya biasa naon bae seueur ari sim kuring mah sana kitu lamun tertiris ceuk babasaan pami aya para turis cenah mah nepakan nu geubis nah kata pami hawa rada tiris geunah mah nepakan nu geubis
gulis we nu gegerungan dina bis mesin. Coba bapak pribadi kasih anggur, balik angkat ke kota. Ya, payungan subuh-subuh bae mah. Baru setengah gerung, kan? Ditumpak, aduh, rasain nu panas gitu kan. Jadi hangat. Jadi sanes urang merupakan gelis gegerungan yang cerita mesin. Tah kakara lamun urang ya. Numpakan kana mesin ka nu gegerungan teh mata kana ngan meureun leuwih ngeunah karaosna lamun bari dibarengan kuno gratis gulis deui nu gratis keur mah urang numpak bus di payung harus nangep bari teu mayar teh teu ngeunah kumaha atuh aya mah kanu gulis wae kos laku aduh ya jadi orang dibarengan kuno gratis teu mayar tak kalah lamun urang ke manfaatnya nu tadi teh balikin gratis ngan bayarna kudu ngalahu nu gebis nu geus teh ieu mah nu gebis lagu dah labuh urang paku tadinya ya teh di teh bae kalau gelis wae jeung bae normal tandana teh nya ya mata kieu aya eta lain sangar bohongnya urang kudu dibal kudu geus bener teh dana kitabna aya kitabna ge dina kitab al-hurriyin aya santri dia santri kosong alogat ngosok sorogan yuk urang ngajar memang urang kan padimakeun we urang heula aya nu terang kitab al-hurriyin tina babul qasim min babitis sok urang ngajar ngalogat sakda bade sasarangan bade ikutinya sekali Ida Torisa mana diikuti Ida Torisa di mana-mana tiris naon al hawa summa ba'ala terus ba'a naon al awwa pas buru maka kudu si buru marane pilhawi dinahawu diukon bari diuk ududan bari udud kofian bari ngofi bakuran bari di baturan bil kolisi kudu gelis tak bener ya lil hanoti supaya hana wa ni'mati jeung nikmat rosarak naona karasana eta disebut kitab al-hurriyin kita urli ya ayat tina babul qasim min babit tos ya teh bahasa kirata ya kira-kira tapi nya pengawas dodol bayu pisan dibeli supados Abdul hayu balikan deui Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dicepat nama dicepat tapi sirana botak botak itu betul ya pilih ya maksud nama kompak ngan pada nyentak aduh aing mah jadi mau balik ke skrip salah ya bener intinya jadi penceramah mah geus puguh tadi unjuk salam jawaban dihare-harekeun ya aya nomor HP anu chattingan nu ngobrol itu ieu wah wanana ayeuna bari dipencrom leuheung ku parawat ieu ku ini aduh jadi tunjuk mulu deui euy dina teh mustami mah bisa ngaudud bisa ngopi aya kue ari penceramah kue ge eueuh aya dican hukul memang ngahujan aing kan ya aduh memang serba ripuhnya jadi balik tapi senajan gitu tadi panitianya hayos kalem cenah ustaz
ngajengnya tuh aja maksudnya kumai teh nyantuy ke terusatna biasanya sing sabar ya aya Islam aja bi qadri masa tenang aya pabebara sesuai jari payah maksudnya kumai teh aya we lain aya we ieu cenah balaka citra balaka comprang dirajang diculik digaplokan digaplokan cenah maksudna kieu awak citra ya teh bari daan kontan bari jeung galik minan amplokan bae ieu mah siga nyindiran panitia siga nyalingan panitia ya we ya panitia mah teu kudu disindir-sindir teu kudu dieling-eling mata kayakeun ieu ge dia teh areling ngan lamun panitia teu ngamplokan kamu balik berarti panitia teh eleh-geleng eling teh teu eleh-geleng da panitia apaleun mu balik imam terus amplok kalau ngabubruk di imam ge kiloan jangan amplok ieu geus hina ya dipikir-pikiran ya kamu diamplokkan setara buku tara katingali duit teh gede lem maranana ya takadinya jadi coba lamun langsung mah ku duit aduh katingali gede na da urang ubareke pasti aya kaingatan tadi ka panitia kamu gede mah wah weh tah lamun gede lembaranana gede isina tah teh mau balik ke panitia pasti masihan bonus sih mah pasihan bon ieu masih gak tukang biong we bonus tukang komisi naon deui uang denge naon deui we uang panyamung siga keur ka biong nya we ya bona maksudna supaya kuku komo dina organisasi mah di DKM meureun engke teh pasihan kaeta teh ieu mah di pasihan bona jadi laporan kuku tah lamun geus kuku kakarat geus kuku mu balik dari barek usina gede nya asa kajasaan ku panitia geus kuku bona ge jelas kakarat engke panitia anu masikeun ka abdi pasti pasihan pasihan komentar hatur nuhun pisan tak kitu nya maksudna alah panitianya puternya ieu mah tong dianggap heureung nya anu meh serius lah ya tong hadinya ya aduh ya tah gitu gogolabi tan bimilah kaosna soeh rareka hayu kawitan bismillah ngawasna ameh barokah ameh barokah a'udzubillah min kulli jinayah bismillah fi kulli bidayah alhamdulillah fi kulli nihayah wa syukrulillah ala kulli hidayah wa anayah wa dirayah wa ri'ayah wa himayah alladhi amarna bil ibadah allati laysa fiha nihayah ma damat fina al hayah walladhi jama'na hadis sa'ah hadil halah hadil lailatul mubarakah fil haflatil mubarakatil muhalalah fi masjid nuril hikmah wassalah wassalamu ala rasulillah sahibil mu'jizah warahmah wasyafa'ah wa ala alihi wa dhurriyyah wa ahlil baiti wal qarabah wa jami'is sahabah khususan ashabil khilafah al-arba'ah Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Aliyan karramallahu wajhah wa tabi'in ashabil jamaah wa tabi'in wa man tabi'in khususan min ahli sunnah wal jamaah la
min ahlil bid'ah wal gagabah ilal yaumil qiyamah allati fiha jannah li ashabil maimanah amma ba'da. Qala Allahul aliyyul azim al-azizul hakim fil Qur'anil karim. A'udzu billahi as-sami'il alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Allah, aduh, nujudina tasyakuran pabeli kuno sarumping nuju dibaca Al-Qur'an saalit anu ngaruping anu ngaruping atosna manilalir sajabah kukurilitan bukosna henteu diwalaler kajabah kusaalitan aduh maca Al-Qur'an di mana-mana upah kurang ngadamu komodina lantunan-lantunan terakhir nya minimalna urang teh diwalar di temalan ya. Nah, jadi untuk dihare-harekeun kayak ieu osok kalas Quran antara ibu teteh bapak-bapak hah osok tara ya osok dari mu aya apa serepet upami ngadamu ayat-ayat asal dibaca sapertos tadi wajah Allah katsiro Allah kan yang mana aduh cilaku ya makanya punten ya awas Ji kumaha wae oge tetep urang kedah aya istilah walan-walanan eta teh disunahkeun ya maka urang tak tinggal kakompakan ketika aya nu maca ayat suci Al-Qur'an. Aduh, nyebatkan osok ngaos osok tiap dinten tiap patos ari ingat eta ge naon dibaca biasana hah so surat naon wae bisa dibaca saminggu sakali teh aduh cilaku osok aya ketikro milad hukum nage sabenerna di henteu teh karek bid'ah ya kudu ati bid'ah sabenerna ngan bari bid'ah sana tapi urang ngaji Quran kewajiban kieu punten ya upami urang ayeuna hoyong upami tos pupus pancana urang teh hoyong nocaan ya di alam kubur sok baca naon teh baca Quran ayeuna urang alim ge kumaha atuh ya ning aya cenah dina istilah ngayat di kubur tadi aya hiji korban mayit ngagowat di kubur kumagi tara ngaji Al-Qur'an tuh ya jadi wayahna urang ke upami dikuburkeun urang ke aya di alam kubur engke teh kuek mongkeng naon engke lamun urang teu maca Quran ya kuek pisan antara wayahna ya sok sing seueur baca Al-Quran paling teu malam naon biasa nurutin urang dia malam Jumat Jumat we tanya sok baca naon ibu hari Jumat biasana
Yasin. Terus katalar tajan Yasina. Alhamdulillah nya terus katalar ya. Coba laras terus katalar. Ya. Yasin aya sabar ayat. Yasin aya sabar ayat upami leres terus katalar. 83 jauh-jauh. Yasin mah hiji. Yasin bilayang. Lamun surat Yasin ayatnya memang ayat 80 tilu ya. Pan harus di Yasin ya. Iya memang upami surat Yasin di ayat ini sampai 80 tilu. Coba nawas dia. Ari Yasin tungtung naon? Turjang jauh-jauh we. Sin tungtung nama. Yasin leres teu tungtung turjang. Ieu kajokan turjang we. Yasin mah tungtung sin. Lalu surat Yasin ujung ayatna aya kalimat turjang leres. Tadi teh kakek. Aduh, ari ngobrol jeung karya sok jadi kieu nya. Nyatakan ya. Itu dia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jarawahat sagede lalir hawatos kesesendutan sholawat diwalaler sapertos nuju nundutan nuju nundutan ya nah nanti ayat mengawalan lagi nanti sadayana upami ayat kata ya Rasulullah orang kena kompak baca naon minimal sallallahu alaihi wasallam apa kalinya iya cilaku ya aduh anda koyana di mana-mana ayat upami Quran sahabat tadi nya di temalan upami ayat pangindauhan kanjeng Nabi eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirna kumpak teh wayahna ya wayahna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama bu'astu li'utammima makarimal akhlaq wa qala saniyan man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sumangga anu kateda pamuga nu kayuga puja-puja ifadah sarasa urang sanggakeun ka Allah taala anu ngawasa alam marcafada sarta isyin tegesna alam akhirat sareng alam dunia alam gaib sareng alam nyata oge ku panraksana tanah urang sadaya tiasa kahinat tina sagala panca bahaya malapetaka terutama tina corona oge tina sagala dosa-dosa nu dihajar nu teu dihajar nu karasa nu teu karasa nu leutikna nu lobana oge kupan ngeresaman tena ayeuna urang sadaya tiasa patepan papada baraya urang tiasa aya di tempat anu kacida mulia dina acara anu berharga sanaos sederhana urang tiasa patepan bono di kampung desa terutama sareng ibu-ibu sareng bapak-bapak termasuk oge emak-emak nu waosna kantun dua pamugi puji nu jadi panus ati sabubari urang nugikeun ka Ilahi Rabbi Allah nu Maha Suci anu parados pasanduli ka urang saleh dina ieu wanci tiasa ngahiji diri tiasa patali adi tiasa ngaji diri tiasa tolak ilih bahkan tiasa urang silaturahmi terutama
lami sareng aki-aki sareng nini-nini nu warosna kantun hiji. Kahatur tur sahur urang sangka Allah anu Maha Ghafur anu parantos masihan panjang umur oge antos mantu urang ayeuna tiasa pacampur baur urang tiasa alakur sareng papadadul papadu batur boh dulur sakasur anu biasa usuk diajak ngadu tuur ngadu bujur makan ngadu awak sapujur nu sampai aya nu muncul nu isukna lupa ka sumur pikeun ngabe jebur kasabab tiris cenah nyolot jebur nya ngabubut jeung ngabaciku. Salat salam rahmat mangga urang panjatkeun ka junjungan umat tegesan Nabi Muhammad anu ngagadhan syafaat kin jaga yaum kiamat oge ka para sahabat terutama anu opat anu kantos dipasiahan amanat pikeun ngemban kangge para umat anu kacida heula oge para tabi'in tabi'at kumna maka urang sadaya salah umat terutama utos disaruna dugi ka poe kiamat amin ya rabbal alamin. Pada waktu anu tos di baju anu resep kana rokok disansu anu kadieu kaditu gurang dilubari ngahayu-hayu para tetamu pikeun tolak ilmu dina ieu waktu padang tos waktos anu tos didandos anu resep kana ekstra jos anu pos dina nyarios anu hartos dina ngaos bahkan tos kahareos ka pribados pikeun ngaos dina ieu waktos padahal simkuring mah lain ari ngaos akeun bae lah ieu mah etan-etan pangita tujuh bawas penting mah kahartos nya bari jeung raos. Memang nasi saos pakai bungkus ya. Aduh. Panata acara anu katinggal gaya waktu berwibawa nu anca dina nyarita bekantara dina hewan anu tos aya di tempat anu oge ka para panitia sadayana anu aya di tempat anu ku Allah Subhanahu wa taala dipika mulia ngadakan istri macam gua ayah mus dua ya ya para kiai para alim ulama anu tos aya di ieu tempat nu kacid mulia nu kusim kuring dipekahormat tiareng-rengan DKM sadaya oge ti paksa sepuh nu aya oge ti aparat desa sadayana nu dipermulia ku Allah Subhanahu wa taala oge para pemuda para jajaka anu jadi harapan bangsa para pemudi para remaja anu janten tiang negeri barudak sadayana anu tos area tempat anu mulia oge khusus neng-neng anu tos aya di tempat ieu bade ngaos awasnya kaneng ari nuju ngaos sok luas leos komo bari jeung harwas harewos padahal ngaos encan atos bisi engke aya anu jeung rewos bari ngolot masihan artos engke bisi ya kacoblos ku sicos leos nanti sekalinya awas hati-hati punten kamurang kalih mah ku zaman ayeuna geus puguh di papatahan kurang kadang-kadang geus sabar ngakolot urang pun usum cakap undang inungna kakang ngorek hape ning aya kabudak wanita ngaji indungna mah nonton TV bapak nanya kitu deui kana ngaji mah teu beuki nu kitu innalillahi nu kitu jalma teu ngarti kudu dibikeun ka kunti aya sia ku kunti sia tah nah kitu bapak ge diajak ka pangajian asal kalau gak alasan tecara kena hiburan
jauh ge sok dibelaan nu kitu. Kitu kumaha? Jalma teu iman nu kitu, jalma nu edan kudu dibikeun ka macan. Sampai kalinya komo deui mun ninggalak nu ngagoyang bari jeung adegan telanjang jauh ge sok diteang belaan model ngahutang nu kitu mata keranjang nu kitu si hidung belang nu kitu si doyan liang. Yang naon deh kasih poin pamitannya sumping dina ieu penting bari didamping nya make samping ngabelaan kita ada tugas yang penting ngabelaan ngatur hajar peuting jadi istri sim kuring anu uruf tos ngalaan samping bari diamping jeung dinding ya nyata taya lain bade ngaduping pom jeung batur kuring ping ngaduping pom jeung batur kuring sim kuring ngarasa pingpongnya tak kakara upami tos jelas ngaduping pom jeung batur kuring nya sim kuring sami senin bade ngalangi samping diteraskeun ngaduk nya punya peuting kadina insyaallah nya sanes panginten sumping ka dieu bade ngahariring make ngajering sanes bade ngibing bade ulang kuring punten sanes bade ngawuru kanu dayeuh sanes bade ngajar kanu ngajalajar sanes bade masihan tausiah kanu di karofe sanes bade masihan ilmu ka ibu-ibu ya oke sanes bade masan papa ka para ulama para luhur sarebu ampun ya anu kasuh dina mun ya jeung hanteu dina sabudaya pangampun ieu mah eta butuh tutur sok tuba ya kabur samemeh ngadengkur tadinya mudah-mudahan ya mah eta silaturahmi ya insyaallah ya kumagi ayeuna tos jam sabaraha hadirin hadirat muslimat nu kusim kuring dipik kahormat nu ku Allah insyaallah kenging rahmat oge ti nabi kenging syafaat ti berkah para ulama kenging karomat ti mimiti rakyat dugi ka para pejabat ti mimiti nu malarat dugi konglomerat ti mimiti anu masihkan sok maksiat dugikeun sok sarora dina ieu saat pribados bade amanah mungkin aya hal anu serba opat kahiji anu pateh sareng sifat wajib anu opat nu kadua madhab anu opat nu katilu kitab-kitab anu opat dia orang kena terangkan hikmah gaduh istri dugi ka opat kalituna biasa nyoblos nomor penyebut obat si obat jadi kalau obat itu urusannya ya ya panginten kurmati tos jam 10 langkung 3:04 panginten ya ngasih goreng pada wasiat terutama an obat nyata sifat nabi pada supados singkat pada turmelekat negara wihna urang mabar kah ilmu manfaat berkat mah pantesan jeung pantesan sok disindir ku para ajengan bodina panosan dek dina rajaban atanapi muludan tah ieu unggelna kulan kantos sumping kasim kuring patarosan naon sabab bisa pinuh pangaosan
nyasim kuring teras masihan jawaban syukur-syukur iya bisa dilenyepan anu jadi sabab pinuh pangaosan eta aya dua nu jadi jawaban nu kahiji sabab aya kasadaran nu kadua sabab loba kadaaran eta ieu pada teh anu jadi sabab aya kasadaran eta ciri jalma anu kuat iman anu jadi sebab loba kadaharan eta ciri jalma anu kalapa ya tak kadinya wae anu bermanfaat ta insyaallah saalit teh nya dina harieu cing kuring bade ngingatkeun tadi sifat anu opat ari salaras namanya dina aqwaidul iman eta aya 50 dibagi dua aya nu kami Allah jumlahna 41 anu kami Rasul nyata berarti jumlah sabaraha 8 masuk ngaos aqwaidul iman aqwaidul iman bagi Nabi 9 maka yang 9 menjadi 3 bagian wajib sifat pertama muhal sifat kedua jaid sifat ketiga khusus jaid jumlahnya itu aja yang 4 ini sifat wajib di Nabi mesti kita ngerti supaya kita mengerti sidik artinya benar amanatlah itifan patona itu pintar dan tablik menyampaikan wahyu Allah kalinya ya. Jadi sifat Rasulullah anu wajib urang dikayahukeun eta teh aya 4 eta heula we. Komo ayeuna urusan jamak ayeuna mah. Namun kahiji nyata sifat sidik. Naon sidik teh Bapak Ibu? Sidik teh naon? Osok dihatoskeun urang mah jujur atanapi benar. Ibu resep ibu kami jujur resep alhamdulillah upami caroge jujur resep tak ayo kali caroge jujur ayo kumaha pun caroge jujur saya nyambung geus ketong jadi jujurna ari oh hayang cenah nikah jujur ku caroge disebutkeun nek nyambung tah di dieu egois nu cat awewe aduh ya ibu-ibu teteh-teteh upami caroge nyandung eta teh ciri yen mau jadi caroge teh bijaksana ya coba ibu ayeuna kumaha we caroge bagian bagian naon bagian ahar suka tetep wae lamun bagian kumaha daek teh ngalayanana gitu we mah panggung ya mata wayana caroge bijaksana dasar bagian teh mata katuh minimal 2 boleh dibagi 2 waktunya minimal 3 dibagi 5 2 kali sewa tak gitu ya eta jadinya mata wayana tetapnya kala kemarin urang kedah tah jujur teh sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu dina diri Rasulullah wajib ayana di urang wajib teh urang mah teu punya kewajiban lain ngan urang wajib ikhtiaranana artina wajana urangnya kudu janten jalan aja ya lamun teu jujur berarti kumaha berarti bohong ya di zaman baheula ge zaman Rasul aya anu sawangsulna saha nawina teh anu ngagaduhan gelar bohong teh nyata Musailamah al-Kadzdzab alaminya aya eta naon ge soal kadzab teh eta segah mubalaghah tina kata kadib teh hartina bohong sedangkan kadzab eta pembohong besar mata kan aja nih bohong cakape si kadib maneh mah kitu
dong kaja nang ketika bohongna terus-terusan geus teu bisa dipercaya rayana baru gitu karena si kadzab termasuk Musa al-Kadzab eta teh seorang ulama besar moal pati-pati anjeunna ngadakwakeun sebagai seorang nabi pasti orang hebat pinter kata baling ngarah kadinya mata jelema teh cukup ku pinter kudu bari ngarti kan benten nya pinter pinter aja ngarti sok benten teh ai jelema pinter identikna jelek teh saya teh mah dasar jelema pinter pinteran kan leutik teh kitu licik beda aja ngarti eta mah pengusaha pejabat tapi jelema ngarti bisa rakyat hadinya mata urang teh cukup ilmu nya secara teoritis tapi kudu aya akhlak aya adab-adaban hadinya atak bayarna ngaji urang mah entok kana Google entok kana YouTube bahaya baru bahayana ya jurik diri-diri setan ngilu hijab ngaku-ngaku santri ngaku-ngaku kiai ngaku bisa ngaji ternyata sore haram jadah mereka rusak akhlak akidah Islamiyah tak kalian ya terus ada tiga ini datang kali itu paling terbitkan tampak ayah belajar kamu harusnya tengah terus sangat anu biasa di pertanggal maka kurangnya ingke upam badai nyetak murah kali wayana kena jelas gurunya kena jelas ustadznya ya supaya sadar jelas karena Rasulullah ya karena bahaya mata Rasulullah orang belajar tina YouTube tina gak sanes eta mah sakadar ngapalkeun lah ya dasar terus aya tak kadinya bahaya sakurang-kurang nama ayeuna mah eta seueur ayeuna paham seperti itu ya urang kena pertakeun tadi paham ahlus sunnah wal jamaah khususon an-nahdiyah mana dia khusus di Indonesia ya Pak Nahdlatul Ulama kayak pangetan di dia berterang nu aktif di NU